Sima aing sima maung dina bagian ka-30 Timang Encep Henryana. Bismillahirrahmanirrahim. Sima aing sima maung, sima satria luhung ti tanah Sunda. Dungkuk aing Ratu Agung, calik aing calik pandita. Saur aing sada guludug, sora aing sada gelap. Badak depa datang meta, Garuda di tengah imah, singa tumpak suhunan. Nyaing satria Sunda, Sunda anu luhung, Sunda anu nanjung, Sunda anu manggung. Innama amruhu ida arada say'an ayakulallahu kun payakun. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang antos kusadayana kasumpingan Sang Ratu Adil, Imam Mahdi, Caturangga, Ratu Pamunah urang Sunda anu bakal mingpin Indonesia, mingpin dunia di kuta tandingan Karawang. Dikuloneun Gunung Parahu, dilebakeun Gunung Salaka anu diwatesanan ku dua walungan, Citarum jeung Cimanuk, bakal nyambungkeun kota Mekah jeung tanah Jawa. Urang antos kusadayana dina katetapan Allah, insya Allah anjeunna bakal sumping, bakal tandang makalangan satria Sunda anu gandang Sang Ratu Adil. Imang Encep Hendriana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.